Ma. Ma. Duh, ka mana ieu budak teh? Teu meureun tas dahar, peuting teh budak teh teu diberesan. Bari teh erep sih. Biasana mah oya kitu budak teh sok minta kopi, tapi ayeuna can nyari budak teh teh. Aneh budak teh kunaon moal beri teh. Jang. Jang. Uga jang ya atau siang. Mana mah deui. Aduh, budak teh gering mah, aduh Gusti deui aing kumaha. Si baik. Wah, rek ditingali budak teh bisi gering ka kamarna. Ya Allah Gusti teuing. Geuning budak teh gering, paling penting digorongan ku aing teh malahan kopi jang. Biasana ujang sok minta kopi ka emak teh kunaon atuh ujang teh. Panas. Panas. Aduh kumaha atuh? Keun we emak manggil dokter. Nya mah teu kuat. Heuh atuh nya. Eh da gua nanya ku HP emak nya. Nya mah panas. Oh, sok. Sabar heula nya. Ya Allah, di mana HP nih? Aing poho nu peuting teh di mana? Oh iya geuning HP teh. Nelpon dokter ieu Gusti, budak geus ripuh kitu mah kumaha teh. Angkat dok, angkat ieu karunya budak urang. Duh, nyerieun biasa cenah nu manggil ya cenah nu gering. Dina sakedeung deui ge aya gitu. Tah gini aya teleponnya. Oh, tah. Halo dok. Waalaikumsalam. Iya budak gering panas, pangalongokeun ka dieu ka abi. Nya. Nya ka dieu we lah heula sok karunya ieu budak aduh. Kan kami mah teu boga salaki, Gusti aduh ieu karunya ka budak. Nya enggalkeun abi. Oh, mun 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 mun. Abi segera ka dinya, siap. Siap antosan we nya malam ieu. Mohon sok diantos ku abi nya nya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengapa dokter? Di mana nu teu damangna? Di kamar. Oh, hayu atuh tingali. Mohon, mohon. Nggak teh paling Pak Dokter tah kamar paling dieu. Ieu nya nu gering teh. Aduh, karunya teuing. Mohon, mohon Pak Dokter. Ma panas. Ieu ieu ti iraha mah? Di kamari. Ku abi teh di pasihan ieu goreng tongeret, kamar hayang tongeret kapan cenah. Mimiti nama ngadahar goreng tongeret. Nya kapanan kitu budak mah ngada bandel ieu teh. Atuh urang parios heula nya. Sok atuh parios kumaha deui geuning sok. Arunya aru biasana mah itu da. Araki budak teh. Ieu teh jang mariksa nih, jang mariksa budak ke. Jang mariksa, kan ditensi darah adanya. Tah ieu jang tensi darah ke. Ieu geus komplit peralatan mah tinggal mariksa budak. Ma, sieun. Ma, sieun, Ma. Ulah sieun, ulah sieun. Ulah sieun. Ma, sieun. Ulah sieun. Tolong pariksa heula. Ma, sieun, Ma. Aduh, sieun, Ma. Eh, sudah. Ya, Jang ya. Ma, sieun, Ma. Ulah sieun, ulah sieun. Ulah sieun. Ma, Ma, panas, aduh. Aduh. Ah, alus darah mah nih. Alus darah mah nih. Sabaraha dok darahna eta? 2 liter per secangkir. Ih, alabatan bensin aslinya 2 liter sagala rupa. Eta pake sacangkir da sanes cengek. Ya Allah. Pantesan ting panas. Ya Allah. Kerek nanya kan ini ieu teh budak teh boga gula teh. Teu terang dok, emak nu sok masakna. Teu gaduh dok. Boro-boro gula, kan salaki kieu boga dataranya adab, abi mah sok meser gula oge. Gula teh lain rek meuli gula, dokter mah nanyakeun budak boga penyakit gula henteu. Oh, panyawat gula, manawi teh dokter teh peryogi gula ka abdi. Muhun atuh sok atuh dirawat enak teh di ubarane lah gitu kurang kali abi aya penyawat gula mah kudu kumaha. Urang suntik we nya. Nya disuntik we sok lah dakeun we. Ulah sieun. Nya urang suntiknya jang nya. Sieun. Urang suntik kan. Ayeuna mah urang suntiknya ku bapak. Urang suntik. Ma, jarum. Engke jarum mah tos damang jang. Keun we pangmeserkeun ku emak sabungkus ge aya lah kamu meser jarum mah. Ma, jarum ma. Nya engke disuntik heula we. Keun we disuntik heula jarum mah engke hoyong nyesep mah ujang mah. Engke rokok mah nya. Engke rokok mah. Jarum mah. Gampang engke jarum coklat mah pangmeulikeun ku si emak. Ayeuna urang suntik heula. Ieu aing di anak aing jarumna badak-badak ding umur budak teh jarum eta nu matak jarum-jaruman teh. Ieu aing mah. Jarum ieu meureun cek budak teh, jarum suntik, Oh, jarum jarumnya. coklat. Lah. Oke. Ma. Jang, sabar, sabar, damang. Sabar, sabar, sabar. Geus, geus, geus. Aduh. Geus ayeuna mah. Kumaha dokter? Lang ke cager, isuk ke cager. Cagernya, mudah-mudahan we nya. Itunya mah, da si ujang mah lah. Isuk ke sehat. Nuhun, nuhun. Ya, bapak arek uin. Oh, nya aya tos disiapkan mah. Leman ya. Hari hari kemarin di rumah bukan kayak rumah, ayo ting ting. Bapak, ayo. Ayo ting ting ya ayo. Ma, hayang milu. Sebelum budak teh gering, kita mah ngadenge dangdut ayo ting ting langsung ngajeng, langsung hayang ngilu. Eh, ini.